Erek jadi tabib aing mah teu bisa ngaracik obatna. Kumaha lamun nu tatamba ka aing teh batan cager mah kalah pararae. Aing mah erek jadi tukang dagang. Kan aing mah eraan. Heuh memeulina nini wungkul kumaha lamun budak parawan balik kareulis. Aing meureunnan kabur mah bisa ngalayanan. Erek jadi gawe ka pabrikan. Aing mah panteu disakolakeun teu boga ijazah. Itu kumaha teu asup-asup di ku aing geus dibuktikan oge. Ku aing sekali. Tih. Resek deui oge. Kieu karasana jadi jelema bodoh euy. Tapi mending keneh jadi jelema bodoh euy daripada jadi jelema pinter anu teu jujur. Mah model aing paling oge nu dirugikeunana ke perorangan paling si Oten ku aing dirugikeun oge. Teu siga jelema pinter bari teu jujur. Lieur aing ah. Lieur mikiran kitu aing ah. Ngan daripada aing teh bosen ngasupkeun ieu teh asup-asup. Mending ka mana nya euy, mending ka si Oten aing ieu mah. Biasana jeung si Oten mah ngobrol jeung si Oten mah sok aya ide-ide anu cemerlang. Heuh aing ka si Oten ah. Pararese ngagegangan kampak oge. Aing kok pergi ngerona bener juga ada tuh. Aduh, aing euy. Di aing kumaha ieu hangga si Iren. Tapi kawani. Era. Kumaha nya euy. Aduh. Aing bingung ieu. Kumaha carana nya? Jika nama ku aing diajakan ka laut. Daekeun mah nya euy. Masih daekeun lah. Pucuk dicita ulam tiba. Bener geuning aing keur neangan si Oten aya tuh di pos. Oten. Naon sia ka dieu? Tong sok kitu. Hayang teu kasih Iren teh hayang teu. Nyapu gua tuh, Ceng. Pan aing ti kamariah yang kasih Iren teh. Han aing era euy. Lamun hayang baik kan aing geus. Sama bisa wae ngarayun teh nya. Matak jadi lalaki mah kudu kedoe kawani. Ulang eraan wae, eraan maneh mah. Ceng euy. Tapi Ceng, lamun diajakan ulin ka laut, daekeun mah nya. Ka laut? Bawa edan tuh kan sia mah. Maknya dibawa ka laut. Berenang kojor sia teh. Lain ka laut, Ceng. Ke pantai. Nah, dari maneh? Pantesan atuh banget maneh hinyai. Aku mau aing hinyai. Daripada banget maneh. Hingga gagetuk bagus. Saya mah geus lah. Ari masalah ulin mah ngan pan meureun maneh ulin ka ditu teh ka palabuhan teh jauh. Santena maneh butuh biaya. Moal saeutik, komo maneh hambari mau awewe meureun duaaneun. Ceng, kumaha lah cara nama supaya aing bisa ulin? Kudu dihitung ulah nikakeun mau awewe ka eraan. Ayeuna lamun ayeuna maneh 200.000. Si Iren 200.000. Berarti kudu aya duit teh 400.000. Kudu minta ka emak maneh teh. 400.000. Nya heueuh atuh pan ulin teh ka ditu teh meureun jauh. Piraku teu barang hakan meureun. Misalkan aya nu dagang, piraku kurang da teu diliwat meureun. Da karunya meureun anu dagang kurang teu dibeelian heg pikir jaba mawa awewe.
daripada orang kaeraan sok pikir. Bingung ceng euy. Heuh nya heueuh atuh. Nya. Heueuh. Tapi mah aing boga mah dia sakitu euy. Henteu kemah ka maneh. Coba aneh ngomong rek urang rek ulin gitu jeung si Iren gitu. Maneh rek kitu ngajakna teh ka palabeun aku mah maneh we kitu carana mah ngarayu ka indung maneh mah sangkan dibere duitna gitu. Heuh teu. Nya. Heueuh. Ulah kayak orang aing Oh. Pokoknya mah dengekeun kieu ye. Lamun maneh geus menang duitna, bener-bener maneh rek ngajak ulin ka si Iren mah. Meureun aing ka indungna ngomong tuluy ka si Irena. Pokoknya maneh ka ditu. Bari mawa duitna, pan mobil mah da aya di ditu. Heuh. Aya mobilna? Nya aya atuh. Masih siap ke? Oh, siap aya. Bener-bener mah. Oh. Bener ceng. Heueuh, aya. Karena mah kayak aing minta heula duit. Heeh, kitu. Nu penting mah ieu we, ieu tah fulus. Aing ngomong-ngomong si Ren da itu mah euy. Pokoknya mah tanggung jawab aing lah. Aing rek ngomong ka indungna, pasti ku indungna dirayu. Jadi beres pan sebenang indungna mah heuh. Oh, aing arek minta ditolak sama aing. Awas lamun ngabohong. Nya moal atuh mah nya aing oge ngabohong. Pokoknya mah engke sia ulin ka imah aing heuh, bari bawa duitna nya ku aing didaguan iteun aing heuh. Sampeur nya. Heuh. Naon teh ngogoroan wae. Ai maneh teh tos di mana? Ti isuk di teteangan teh ku Inung. Mendingan aprak-aprakan wae tuh Inung mas ngagorengan keur maneh dahareun. Maneh teh ka mana wae tuh cek Inung teh aing sok ringrang. Ai maneh udah gidi gue teh. Naon mah tos teu ditu tuh. Di sawah. Ulin jeung saha? Maneh teh di mana? Sakade sia lamun jeung si Aceng deui ku aing maneh. Mung mama lamun maneh ngahiji we jeung si Aceng teh. Mawa teu ecreug. Tuh atuh mah tos di saung, di sawah, tos niiskeun hate. Niiskeun hate kunaon maneh teh ten. Duit sok dibere geuning ku emak. Maneh hayang naon-naon dipangmeulikeun. Oh nyata mah uing teh hayang ulin ka pantai ka laut. Tapi itu bukan duit, minta duit atuh mah. Yang ulina Setrek ulin jeung saha ten? jeung awewe atuh mah. Pan uing geus janjian tadi di ditu. Oh nya ten. Sajeng awewe, awe nu mana teh ya? Nu itu lain. Yang nu itu atuh mah, nu mana di daun di awewe teh eta awena oge. Mama atuh hek wae. Sabaraha maneh butuh duit? 400 mah. Gede-gede teuing atuh kunaon? Pan can ongkos mobil, can jajan Irena dan uingna baru kudu jajan beneran mah. Atuh kan 400.000. Heeh. Ongkosna. Mahi sakitu? Mahi. Oh. Kadenya lamun di laut teh ulah maneh ulah aprak-aprakan jeung batur ngariung di dituna heueuh. Atuh mah. Tenang. Heeh, mama sok ringrang ai maneh teh kitu. Nya boga anak sasiki-sikina mah teh. Keratu nya teh, mah nyokot lah duitna heueuh. Heuh mah. Ya teh duit teh. Heuh mah. Kade netana sekarang sing bener. Bisi murah, bisi leungit. Keur jajan jeung keur ongkos. Beres si Iren sawarehnya. Bagus mah. Nuhun mah nya. Ieu mah budak, ampun anya cepet atuh Tapi heuh mana ceng euy geus bersama mobil aing mah ngabohong atuh.
Lain. Duitna ya. Aya heuh ka dia kan duit. Nyaho atuh ayeuna. Pokona mah maneh mah nyaho di ditu pokona mah Makasih tadi teh. Nyameureun jajan mobil ditu ke 400 lah 400 Tenang ya di mana tuh 5 wing tadi minta. bisaan memang ngeluaranana euy tuh kitu aya kahayang mah Awas ulah ngomong. nyamoal atuh Ya. yo nya yo Orang mah kayak kurang sampul. Jam berapa ini nak? pokona yang liatna jam 3 lah ngaramu sore heuh Nanti sore. ngaramu ngenom di ditu na lila pan waktuna enjoy pan jalanan Enak kieu. Orang pan arek nyampeulah. sing samper heula Enak. Orang mah aing aing nulikeun ieu mah ieu musim bersihnya. nyaho Oke, kurang ke diri. Ya, aing mah duit geus boga. Aing namanya ge ngusuk. Aing duit ngusuk. Menurut aja jeur. Con ngusuk. Boga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, Ren. Aoten. Nah, acan siap-siap. Hah? Bade siap-siap ke mana? Nya kan badai ka pelabuhan teh ya. Hah? Ke Palabuhan? Nya ke pelabuhan. Nah, Mang Aceng teu nyarioskeun nya. Ah, duh, kada Mang Aceng mah teu nyarioskeun naon. Hah? Anu laras, Ren. Nya da teu nyarioskeun naon. Pan artus lagi tuh si Mang Aceng keun 400.000. Nah, Mang Aceng atuh ka mana lios cenah. Duh, kada tependak jeung Mang Aceng. Aduh. Si Bangkar warang geus moal ki beneran wae deui nya majigana teh. Ah, kitu carana mah kamu bodoh. Nya tuh Ren. Arek nang lamang segalanya. Segalanya. Ai aoten meunang we kabogodo. Awas si Aceng ku aing. Diwajak sia muka pangi teh. Lah sia. Tapi itu juga nanti si Aceng deh. Awas ya ku aing. Jejak sia. Wah, siap.